Geus lila urang merhatikeun maneh nu ku urang diarepkeun. Timimiti omonganana, kalakuanana, nepi ka naon wae hal nu dilakukeunana. Urang ayeuna apal sagalana, apal bahwa kahayang maneh mah ukur menangkeun jelema anu sagala boga. Tadina urang boga harapan, urang jeung maneh bakal bisa babarengan. Tapi ayeuna geus kabuktian, kaayaan urang geus tangtu moal bisa nyaimbangan. Lamun dina jadina oge, sigana urang ukur jadi kekeset. Geus lah, tong boga ka urang. Urang mah rumasa jelema teu boga.